Gusti pan Gusti mah maha kawasa atuh endek kadatangkeun rezeki mantak naon di gunung di leuweung kudu abdi ka kota capek ieu make kudu ka kota keneh bae haju eta make leungeun manusa tah abdi nu teu resepna mah aya langsung ti Gusti gedebug kitu tah mun roti-roti bug ka handap emang pikiran urang kos kana itu eta pikiran urang teh majar urang mah ibadah teh kos kitu cek Gusti Allah dimana encan wajar jadi wali aing kuari mah ulah waka zuzuhudan kaleuweung cek ngana maning mondok heula bae santren tangan kiai nyana guguru ka ditu ka Kiwarupil Qurhi barang datang wah cek Syekh Warupil Qurhi ahli zuhud bantak datang ka dia aduh aing naon encen ge ngaguru geus disebut bantak aing sia di leuweungnya hampir paehnya sia ngadoana teu beres bisa kanyahoan abdi ngadoa teu beres Allah bebeja ka aing amoh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad urusan rezeki kumaha kitu cek Gusti Allah nahnu narzuqukum wa iyyahum Muhammad bejakeun ka para kupar-kupar Mekah kunaon make jeung sieun fakir endahan dikubur hirup-hirup atawa diazu dicabut henteu diasupkeun ka peranakanana atawa manehanana ditahan peranakana supaya ulah boga anak kabeh ngaranna nahnu narzuqukum kaula nu agung anu ngarizkian aranjeun kabeh wa iyahum jeung anak emang maneh kitu nu ngarizkian kaula nu ngarizkian urang makan kurang percaya ka Gusti Allah kurang keyakinan ka Gusti Allah Gusti Allah ngajelaskeun wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha Al-Qur'an teh tepati-pati anu lempang kumalandang di luhur bumi kecuali Allah nu bakal ngarizkian wari aya surat ti bupati mun maneh jadi PNS bakalna ieu aya gaji eselon hiji sakian eselon 2 kasia eselon 3 sakian eselon 7 sakian emang aya ge diayakeun bae lah pokona eselon 7 ge tah eta berbagai golongan-golongan 1 2 dan sekian guru golongan hiji sekian 2 sekian 3 sekian eta keputusan tah geus kuari diadukeun percayaan keneh ka Gusti Allah apa percayaan keneh keputusan bupati ternyata percayaan keneh ka bupati padahal bupati ge menangieun Allah paeh saruanya lagi tapi kurang percayaan ka itu aduh aing mah geus besi teu digaji terus bae digawe pokona besi teu digaji rempan aing teu asup di ngaguruan asana dipecat aing mah ke gaji eueuh aya ti Gusti Allah mah ieu acak Gusti Allah aing nu ngarizkian sia mah ibadah bae ka aing sugan boga kasieun henteu teu salat atuh biasa-biasa bae tenang-tenang bae kalem-kalem bae teu puasa tenang-tenang bae tapi ku Allah dirizkian bae tah ieu urang mah percayaan keneh ka makhluk dibandingkeun jeung ka Allah nu mantak ipis jasa iman entek terus aya pendidikan tasawuf nu kudu supaya keyakinan ka Allah teh mantep dididiklah supaya bergeser keyakinan teh ka Allah setik supaya pol ka Gusti Allah engkena boga pol ka Gusti ini berbagai bab ieu keur bab rezeki bae polkeun ka Gusti Allah mandak lamun geus bisa pol ka Gusti Allah ti eueuh ka aya nang Allah kuari aya diurus ku Allah rezeki teh ya geus ditulis memeh urang lahir geus maksum berarti kan geus aya bagianana nu bakal ka urang moal bisa ku batur nu ka batur moal bisa ku urang andai kata ku kumpulan sadunya deuk meunangkeun nu lain urang moal bisa nu lain jatah urang kumpulkeun jelema sadunya supaya ka urang moal bisa nu bakal lain ka urang tarik ka urang moal bisa nu bakal ka urang tahanan ku sadunya moal bisa datang bae tah supaya keyakinan kos kitu abe mantep ibadah ka Gusti Allah iyalah tasawuf ngaranna mulai urang boga keyakinan ka Gusti Allah geus aing mah dagang moal tani moal
Deka Allah bae. Aya, teu masalah. Ai sesuai mah jeung kelas teu masalah. Ngan ai teu sesuai jeung kelas ulah. Cek pamajikanana Kak. Pan teu ka warung. Lah ka Allah bae pasrah. Ngojek atuh Kak. Ngojek ge sarua atuh kurang pasrah ka Allah. Pasrah we ka Allah. Capoe dua poe. Kak, ya urang teu dahar geus kumaha Allah bae. Kieu bae tuh Kak, ai geus kos kieu urusanana kakak-kakak tuh ka Allah kula mah deuk balik itu ulah balik bang. Manggodan atuh ai butuh pan ka sia. Tuh, ai aing dibutuhkeun cek nyana. Ai di paraban teu. Eta ai paraban urusan Allah. Ai butuh urusan aing. Ai puyeng cek nyana ieu kakak. Eta kudu ngaji. Dek nasaup, dek norekat kudu ngaji. Lamun teu ngaji cilaka. Cilaka. Aya pendidikan khusus supaya mantep keyakinan. Nah, urang mun nyaritakeun keyakinan loba macam-macam. Ieu mah carita nu luhur. Abu Yazid al-Bistami lepas kutubul aulia ngan memehna nyana zuhud. Gus jadi raja zuhud. Kapanggihlah jeung Ma'rufil Qurhi. Assalamualaikum. Salam. Hai maneh datang ke mana ka zuhudan maneh cek Ma'rufil Qurhi. Cek Abu Yazid kieu ulama zuhud teh. Coba tanpa ayat terbersit di hati ngahayang-hayang boh usaha boh tani terhadap dunia bagus aya bae di dahar eueuh bae sobar eta kitu kulama sakitu cek Ma'rufil Qurhi anjing kula ge kos kitu ambo cak Abu Yazid anjing kos itu di negara kulama aya bae di dahar eueuh bae nya sabar paling ngelem eta anjing kos kitu berarti maneh mah zuhud ka karang datang ke kos anjing ya Allah atuh kudu kumaha kieu mah hebat ulah hayang kana dunya di mana aya bikeun ka batur di mana eueuh sabar atuh pae cak kana kos ya berarti can kuat maneh tah. Jadi Ki Abu Yazid al-Bistami jeung Ki Ma'rufil Qurhi eleh luhur dina zuhud ku Ma'rufil Qurhi lantaran cek Ma'rufil Qurhi aya zuhud nu asli mah kos kitu aya urang sakadar icip-icip bae sesana bikeun ulah datang ka diendekkeun di iman eueuh sabar deuk sabaraha poe bae paeh geus bagian ti Gusti Allah kuat teu maneh kitu lamun made teu kuat cara tadi aya di dahar eueuh sabar aya mah di dahar sakayang eta mah anjing ambo cek Abu Yazid al-Bistami wah taat kula ka anjeun ngaguru nu mantep tak kurang lamun ka Baghdad aya kuburan Abu Yazid al-Bistami Ma'rufil Qurhi mamisah Junaidil Babadi Sisri Sikti ngahiji gedinya Abu Bakar Shibli misah ka Baghdad jadi kabayang kuburan kutubul aulia masyaallah. Aya deui jelema ibadah ka Gusti Allah lepas tina segala dunia sapoe di gunung bae dua poe di tilu poe geus mulai rada kaluar kesang tis opat poe geus leuleus kana geus kicep lima poe geus rada ngalungsan ngadoa Gusti pancena jak Gusti mun yakin bakal dirizkian pancan aya nu mawakeun keneh bae sak Gusti Allah eta siapa ibadah zuhud yang anu mawakeun tolol ulah piceun eta piceun teu teu geus aya nu mawakeun mulai ka 7 poe geus leuleus jasa ngadoa deui Gusti abdi mah teu hayang dibawakeun kumaha lu kaengge dibere langsung bae ku Gusti cek ya mun sangu-sangu mun roti-roti langsung di Gusti ulah make makhluk mah enggak saya kadalapan teh can aya keneh kan telat amat cek kaburu pae hasan aya Gusti ka 9 poe ngadoa bari ngedeng Gusti
Iya ka makhluk mah dengan ka Gusti mah pandap nyantel terus. Ieu mah geus teu daya teu upaya ieu mah abdi mah ieu. Asalna sapoe ieu ku Gusti teu dikiriman abdi mah paeh. Tapi kumaha Gusti bae. Endahan kieu ilhamna ti Gusti. Tek. Rizki maneh poe ieu aya ngan maneh kudu ka kota. Leupangna. Geus teu kuat. Deule ku maneh luhur di deule tuh. Geus dibukakeun kasak berarti di deule di Lauhil Mahfuz bener rizkina aya di kota bakal nu mere ngan nyana kudu ka kota. Lain ti kamari ada aya keneh tanah enggak cek. Itu kuatnya saya. Kulantaran tulisan ada di kota ya oh nyana ngorandang ka kota. Ngorandang ka kota. Datang oge ka kota. Sejuk di kota kieu bener teu kebal teh aya nu mere sangu sapiring, cai na sagelas. Gegeran diinum di dahar itu. Seger. Alhamdulillah. Nah doa. Gusti, pan Gusti mah maha kawasa. Atuh endek kadatangkeun rezeki mantak naon di gunung di leuweung kudu abdi ka kota capek. Ieu make kudu ka kota keneh bae. Haju eta make leungeun manusa tah abdi nu teu resepna mah hayang langsung ti Gusti gedebug kitu tah. Mun roti-roti bug ka handap. Emang pikiran urang kos karar itu eta. Pikiran urang teh majar urang mah ibadah teh kos kitu. Cek Gusti Allah. Di mana encan wajar jadi wali aing. Ku ari mah ulah wa kazuzuhudan kaleuweung cek ngana maning mondok heula bae. Santren tangan kiai can kailmuan ku sia ilhamna maksudna kos kitu teh ulah waka kholwa ka gunung kaleuweung lantaran ilmu kurang moal saimbang ke lain jadi wali mikung sia ayeuna neangan heula guru neangan nyana guru kebenaran eta lah di antara dua Bu Yazid Al-Bistami Syekh Marupil Qurhi. Jadi nggak guru deh tak bisa nu bodoh mah di bawah zuhud tak bisa. Nu bodoh mah pan ari anu pinter mah rezeki mah geus dibagi kekilitrikan mah kekilitrikan bae tetep jatuh ai lain encan wayah mah tetep teu bisa. Boro-boro jauh nu geus di bibir ge ai lain bagian urang mah kapan ku kotok jago dipacok sok. Tinggal urang mah naleungkeun ye sia geus di bibir aing da kan. Urang keur ngadahar jagong, aya kotok jalak, tek. Eta mah percis teh mah kos calo duit mentaan ku babaturan set. Atuh lain milik ulang. Motor lain milik urang dibawa ku pamalingan. Nah, supaya teger dina ilmu urusan kazuhudan masantren heula. Mantak moal bisa jelema diangkat jadi wali lamun teu masantren moal bae jadi kumaha kajeun teuing nya di Trisakti di UGM misalna yeuh kuliah mun selain kuliah de kuliah lah pokona geus di mana tuh di IAIN misalna terus moal bisa lain jurusan kawalian tamah hanya ilmiah jang praktek lah kudu di pondok pesantren jurusan ilmu kawalian sakola tetap kudu mondok ya bisa enak guru kaditu kaki Marupil Qurhi barang datang wah cek Syekh Marupil Qurhi ahli zuhud bantak datang ka dia aduh aing naon encen ge ngaguru geus disebut bantak aing sia di leuweungnya hampir paehnya sia ngadoana teu beres bisa kanyawan abdi ngadoa teu beres Allah bebeja ka aing amoh sakit luhur abad sih oh parah urusan ada jeung Gusti Allah amoh murigak bulunya lagi murigak bulu tapi tetep can percaya cekena mainnya Allah ngobrol jeung nyana orang lah menceritakan kawalian teh kos gitu jadi kadang-kadang hayang seuri kadang-kadang oh ya eta pendidikan apa gitu can percaya coba aing dek mempercayakeun kos
supaya aing yakin. Ternyata di luar gegerentesan beta kos gitu tah. Oh, cek sama dokter teu percaya ka aing. Murid. Berangkat. Ayo. Dek ka mana? Ngayakinkeun, sia teu yakin ka aing kan? Pan kanyahoan. Wah, buki sieun bae. Ayo. Dek ka mana? Ayo tuturkeun. Sok loba omong ulah mata tanya. Ayo aing boga babaturan. Oh, datang ka ieu mah babaturan. Wow, sono. Biasa adu tangkep lah. Atuh. Kedatangan ku Ki Marupil Furki pohar jasa. Cari. Terus dibagiakeun cai, kopi dan lain sebagainya. Ke ulah ka mana? Dahar. Akhirnya bener sate. Daharlah ti luar. Nu boga imah sama Marupil Kuri jeung murid anyar. Zuhud bantat teh. Dah. Cek sama Marupil Kuri. Dah, ka muridna. Kan lamun can aya izin ti guru moal. Dah. Begitu sama Marupil Kuri ngadahar sate hiji, ngahanem lagi. Didelegeun kuduaan. Pan teu di daharnya. Ngan hiji doang. Dikuyah-kunyah. Ku sama Marupil Kuri. Endah dikalo aku. Ke sekolah pada pamit baik. Sok dahar kolom pamit. Atuh geus pamit, tinggal nu duaan. Urang cenah ieu. Ngadahar sate sakilobana ai itu teu ngadahar, urang ngadahar dilojokeun. Ieu pan teu beres sih berarti sate. Teu beres ye kajian kumaha ge. Sebab Syekh Marupil Kurhi mah lamun beres mah sok dahar bae. Coba urang tes. Datanglah ke tukang sate. Waalaikumsalam. Ieu sate kan geus dibayar. Oh masalah sakian teh. Menang nang ti mana? Menang meuli. Nu bener ya. Bener dang meuli. Nu bener ya. Urang mah lain lalagan urusan mayar 2 kali 3 kali masangan deuk dicek. Ieu embe naon nu sabenerna. Pan bisa marah gitu. Kula. Kadatangan guru kula Syekh Marupil Kuri kemudian dahar. Haji eta satena kunyana diicip-icip lah ngajeng balang teu mungkin lamun ieu teu bermasalah. Masya Allah. Hampura cenah kula can tukang sate. Emang kurang gitu. Embe paeh ku kula di sate. Cak anu bantat juhud teh nyahoan kitu cenah tah. Guru urang embe paeh teh embe nu teu dipencit di sate ku kanyahoan. Pan urang mah eta mun lamun urang bae terus bae teh ya urang ngadahar bangke kan. Tuh. Atuh pati bangsa beungeut-beungeut ku sate teh jangan apa. Atuh teh jangan urang biasa bae. Dek bangket dek naon pokona mah 15 tusuk. Aduh, atuh mamang teh kunaon kitu ka tukang sate teh hampura geus pokona mah jadi kulah yang gede untung, aya embe paeh anyar kanyahoan lah geus bisa teh bae. Guguran datang ka Syekh Marupil. Waalaikumsalam. Dek nyaritakeun embe paehnya. Pan geus cahudi bae. Tah cak muridna teh, cak muridna. Mama, geus kula yakin ka mama. Yakin jasa geus kula bakal ngaguru jasa deuk ka guru lantaran geus yakin jasa ngan ieu bae eta nu ngabejaan sa Allah. Maksudna nu ngabejaan Allah teh kumaha? Ai atuh mah aing ngobrol terus sing Allah. Yang cenah aing. Kos itulah kutubul aulia. Lu mantap geus hese jaritakeun ada. Nyana mah komunikasi terus bae jeung Allah. Mun nginum sangat dibejaan ku Allah bedahar, dibejaan ku Allah antara halal jeung haram menang ti mana dan lain sebagainya. Tementak sok aya ngahuleng bedek dahar ge kieu bae. Engke beusi di lembur urang anu ngahuleng kieu tah. Bawa ka grogol eta. Edan anyar eta. Ayo sekelumit nyaritakeun tentang wali Allah pohara jasa. Nu bodoh masa dek dijadikeun wali bodoh. Mantap mun hayang urang diangkat boga derajat tetep kudu pasantren. Teu bisa tuh pasantren. Cenah pasantren modern, teu bisa. Pasantren modern lain ulah teu sekedar ilmiah, jangan ramekeun negara, urusan politik, da jurusan-jurusanana urusan agama.
ngan endek ngajurus ka darajatna salapi teu bisa di modern lain ulah modern teh ngan sebatas beung naon bedana jeung asam up jeung asam a jeung asad dan bedana sarua tah mah ngan beda ngaran dong sanawiyah eta doang beda da sakit sarua jang derajat mah tetep we ngantren ieu besi sing hade di lembur-lembur urang aya anu nurun-nurunkeun ilmu-ilmu kawalian tanya mas antrenna di mana heula sabaraha taun mas antrenna sebab moal diangkat jadi wali lamun teu pinter moal anti jasa hiji alla tusyriku bihi syai'a dua wa bil walidaini ihsana tilu wala taqtulu auladakum min imlaq yakinkan nahnu narzuqukum wa iyyahum obat wala taqrabul fawahisha ulah sok deketan bangsa fawahis kabair zina deket bae ulah komo zina nginayahan kana cacak deket ulah teu komo zinahna kitu keneh pemabokan kitu keneh perjudian mazhar minha wa ma baton tegasna nu lahir nu ebreh wa ma baton jeung nu samar ari karena Allah mah pasti bae sih pan aya nu kieu ye jelema teh anu kieu aya anu wani nonton orkes teh lamun eueuh sasaha lamun aya sasaha mambu aya nu kos kitu aya nu wani aya saha eueuh saha wani bae waduh eta mah geus mempersiapkan diri ka neraka tah mah jelas ieu mah di deuleuh lah nya kae anu eueuh teh nya anu eueuh teh oh aya moal emang bener loba nu wau ih lamun aing nadi ditu mah di Pandeglang nu aing daek nonton orkes aya di dieu mah mun aing di ustad-ustad ku bantu ih ieu ustad aing teh kiai mah aku nonton orkes tapi lamun di Pandeglang aing nyumbang lagu guys pokona mah ya Allah tah eta teh kos kitu neraka keneh sebab nyana berarti ninggalkeun maksiatna lain lillah karena manusia tuh gitu kan nonton TV teh di loba jelema embung mulus kieu bae haram giliran di kamar kieu bae sorang tenang sorangan bae di kamar blontak kiai tolol jadi ayo madzoharo mah bener bisa dijaga wa ma batonna nu henteu gitu ari di loba jelema mah mun ka HP ge haram ya haram eueuh jelema bae eta loba teh kiai nu kos kitu loba teh kiai loba aya bangsa pengusaha mah geus teu kudu kikituan mah geus ngajebur tah mah teh heula ieu mah kiai aya di loba jelema yang murid embung tapi sorangan boh tak eta henteu wa mabaton mazhar berkurang lillah berarti mun kadeuleu ku masyarakat nya ngajaga mun sorangan mah henteu tah eta cilaka tah bakos kitu ieu mah wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan nu ebre nu samar ditinggalkeun ku nyana lantaran sieuna lain ka makhluk lain ka manusia Allah berarti kerlobaan kersorangan akur bae nu dipake kasieuna Allah sedangkan Allah mah neulekeun teureun neulekeun godim Allah mah sugan aya nundutan la takhuduhu sinatu wala nah teu pernah sare Allah teu pernah nundutan acan urang di bos mah bisa nah bos keur nundutannya jelap bae tuh guru keur teulekeun nya aya ngarokok bae ngaji los masalah teu kadeuleuh cenah teh teh eta mah lain ka Allah kan kos kitu mah ka guru ka bos ka eta mah teu ikhlas kalima wala taqtulun nafsallati haramallahu illa bil haqq ulah rek ngabunuh maneh kawak-kawakan sebab baheula di Arab mah teu meunang salah saeutik cekel bunuh kumaha kahayangnya na bae ngaganggu ka nyana bolo nyawa teh murah baheula mantak instruksi ti Gusti Allah aturan ti Gusti Allah ye nu liba nu jelas terakhir wala taqtulun nafsa ulah rek ngabunuh awak-awakan allati haramallah nu ku Allah diharamkeun illa bila kecuali mangga model kumaha ngabunuh deui qawad diarana atawa murtad nyana kafir ba'dal iman murtad
mun di negara Islam ku ari nu murtad bodoh. Mana deui rajmil muhson. Tak iya ya kudu diranjam jelema zina sabada muhson, zina ba'dal muhson. Aya ge puluh sarua bae. Masyaallah. Nyana nikah biasa halal, kemudian sanggeusna merasakan nikmat. Nggak ngarasakan gitu ngaranna jima hasil halal wari zina jeung nu sejen tak eta teh wajib dirajam paehan eta mah hak tuh masalah temen kos kitu ya na inu limadzalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun zalikum tayyinu lima tadi nu geus dicaritakeun wasaqum eta Allah marentah ka aranjeun kabeh la'allakum taqilun supaya aranjeun kabeh berpikir awas nu lima ieu alla tusyriku bihi syai'a nomor kedua wabil walidaini ihsana nomor katilu wala taqtulu auladakum min imlaq nomor kaopat wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan nomor kalima wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Nah ieu nu kudu diperhatikeun bener-bener lantaran ieu nu keur kumalandang di Mekah saat eta nu dilaksanakeun ku kaum-kaum kufar. La'allakum taqilun, coba berpikir. Nu lima jelas, nu opat ieu mah nu make perjalanan khofi mana wala taqrabu malal yatim wallahu a'lam.